Bismillahirrahmanirrahim. Faslun ari ieu eta hiji fasal. Wa min ma'asil qalbi jeung eta tetep tina sawareh pirang-pirang maksiat hate. Ar-riya'u ari riya bi a'malil birri kalawan pirang-pirang amal kahadean. Wa huwa jeung ari itu riya al amalu eta amal li ajlin nasi karena arah-arah manusia. Wa yuhbitu jeung ngalebur itu riya sawabaha kana ganjaranana itu a'mal. Kalau ujubi teu beda sapertikeun ujub. Bi taatillahi kalawan taat ka Allah. Wa huwa jeung ari itu ujub syuhudul ibadati eta nyaksi ibadah sodiratan bari nabijil minan nafsi tina awak sorangan goiban bari na teu inget anil minnati tina nugraha ti Allah taala. Wasyakku jeung mangmang fillahi dina ayana Allah taala wal amnu jeung sentosa atau ngarasa aman min makrillahi tina makar atanapi siksa na Allah. Wal kunutu jeung menggatkeun min rahmatillahi tina rahmat Allah. Wat takabburu jeung takabbur ala ibadillahi ka pirang-pirang hamba na Allah. Wa huwa jeung ari itu takabbur raddul haqqi eta nolak bebeneran. Wastihqarun nasi jeung ngahinakeun jalma-jalma. Wa ru'yatuhu jeung boga pendapat nasi jalma anahu kana saenyana si jalma khairun eta leuwih alus min katsirin tibatan kalolobaan min khalqillahi ta'ala tibatan makhluk Allah ta'ala. Wal hikdu jeung ngunak-ngunak wa huwa jeung ari hikdun idmarul adawati eta nyimpen mumusuhan atau ngahem-hem mumusuhan idza amila di mana-mana ngamalkeun si jalma bi muqtadahu kana kahayangna hikdun. Walam yakroh jeung teu ngewa si jalma hu kana hikdun. Wal hasadu jeung hasud wa huwa jeung ari itu hasud karahiyatun ni'mati eta ngewa kana nikmat lil muslimi ka muslim. Wastithqaluha jeung ngarasa berat kana itu nikmat. Idza lam yakroh di mana-mana henteu ngewa si jalma hu kana itu hasud. Aw amila tawa ngamalkeun si jalma bi muqtadahu kana kahayangna itu hasud. Wal mannu jeung ngagonggorokan bis shadaqati kalawan sedekah wa yubtilu jeung ngabatalkeun itu mannu sawabaha kana ganjaran sedekah. Wal israru jeung netepan ala dzanbi kana dosa wa suudzonni jeung goreng sangka billahi ka Allah taala. Wa bi ibadillahi jeung ka pirang-pirang hamba na Allah. Wa takdzibu jeung ngabohongkeun bil qadari kana qadar papasten. Wal farahu jeung bunga bil maksiyati ku maksiat minhu ti si jalma au min ghairihi atawa ti liana si jalma. Wal qadru jeung cidra kana janji walau bi kafirin jeung sanajan eta tetep ka jalma anu kafir. Wal makru jeung nipu wal bugdu sahabati jeung ngewa ka sahabat wal ali jeung ngewa ka kulawargi rasul wasolihina jeung ngewa ka pirang-pirang jalma anu saroleh. Wal bukhlu jeung koret bima ku perkara aujaba nu parantos ngawajibkeun saha Allah wasyuhu jeung banget koretna wal hirsu jeung kasengserem wal istihanatu jeung ngahinakeun bima kana perkara azama nu parantos ngagungkeun kana itu emas saha Allah taala. Wa tasgiru jeung nyapelekeun lima kana perkara azama nu parantos ngagungkeun kana emas saha Allah taala. Min taatin nyatana emma tina taat au maksiatin tawa tina maksiat dosa au qur'anin tawa tina Qur'an au ilmin atawa tina ilmu au jannatin atawa tina sawarga au narin atawa tina neraka. Faslun ari eta hiji pasal wa min ma'asil batni jeung eta tetep tina sawareh pirang-pirang maksiat beuteung aklur riba ari ngadaha riba. Wal muksu jeung maksa atawa pajak. Wal ghasbu jeung ngagasab wasari kotu jeung maling mana euy wa kullu ma'khudhin jeung saban-saban nu dicokot bi muamalatin kalawan muamalah harrama nu parantos ngaharamkeun Allah kana muamalah. Punten harrama nu parantos ngaharamkeun hak kana muamalah saha asyar'u atawa naon asyara'u syara'. Wa syurbul khamri jeung nginum arak wa haddu syaribi jeung ari hadna jalma nu nginum arak arbauna eta 40 naonana jaldatan jilidanana
lil hurri pikeun jalma nu merdeka wa nisfuha jeung satengahna itu arbaun lirraqiqi pikeun abid walil imami jeung eta tetep meunang pikeun imam az-ziyadatu ari ngaleuwihan ta'ziron karena arah-arah ngawiwirang wa mina jeung eta tetep tina sapalina itu ma'asil batni aklukul limuskirin ari ngadahar saban-saban nu ngaweureukkeun wa kulli najisin jeung ngadahar saban-saban najis wa mustakdarin jeung ngadahar saban-saban anu geuleuh wa akluma lil yatimi jeung ngadahar harta budak yatim awil auqafi atawa ngadahar pirang-pirang barang wakaf ala khilafi man tepan kana nyulayan perkara syarroto nu parantos nyaratkeun kana emak saha al waqifu ajalma nu ngawakafkeun wal makhudhu jeung anu dicokot wal makhudhi jeung ngadahar sakur anu dicokot ala wajhil hayai netepan kana jalan era faslun ari eta hiji pasal wa min ma'asil aini jeung eta tetep tina sawareh pirang-pirang dosa panon an-nadhru ari ningali ilan nisa'i ka awewe ka pirang-pirang awewe al ajnabiyati pirang-pirang anu lain mahram wa kadza jeung eta nya kitu deui itu nadhruhunna ari ningalina itu nisa ilaihim ka itu rijal wa nadhrul aurati jeung ningali kana pirang-pirang aurat fayahrumu maka haram naon nadhrul rajuli ningalina lalaki ila syai'in kana hiji perkara min badanil mar'ati anu tetep tina badan awewe al ajnabiyati anu lain mahram ghairil halilati salianti pamajikan wa yarumu jeung haram alaiha ka itu mar'ah atawa nisa naon kaspu syai'in ngabuka hiji perkara min badaniha nu tetep tina badanna itu mar'ah atawa nisa bihadratiman di hareupeun jalma ya harum nu haram naon nadruhu ningalina itu si man ilaiha ka itu mar'ah atawa nisa wa yarumu jeung haram alaihi ka itu rajul wal alaiha jeung ka itu mar'ah naon kasfu syai'in ngabuka hiji perkara mimma nyatana perkara baina surrati nu tetep ma di antara bujal warukbati jeung tuur biadroti mutliin di hareupeun jalma anu ningali alal aurati kana pirang-pirang aurat walau ma jinsin jeung sanajan sarta sajenis wa mahramiyatin atawa bangsa mahram ghairi halilin salianti salaki pamajikan wa yarumu jeung haram alaiha ka itu mar'ah naon kaspus sauataini ngabuka parji jeung dubur fil khalwati dina nalika nyepen li ghairi hajatin karena teu aya pangabutuh illa li halilin kajaba ka salaki wa halal jeung halal ma'al mahramiyati wahala jeung halal itu kaspun ma'al mahramiyati sarta bangsa mahram awil jinsiyati atau bangsa jinis awis saghiri atawa budak leutik alladzi anu la yustahanu teu acan dipikahayang naon nadruma tipengkerna salah wahala jeung halal ma'al mahramiyati sarta bangsa mahram awil jinsiyati atau bangsa pada jinis awis saghiri atawa budak alladzi anu la yustahanu teu acan dipikahayang itu ladzi naon nadruma ningali perkara ada anu ngalianan ma kana perkara baina surrati nu tetep ma di antara bujal warukbati jeung tuur jika kana di mana-mana bukti itu nadrun bi ghairi syahwatin eta tetep kalawan teu aya syahwat illa li sobiyin kajaba budak lalaki aw sobiyatin atawa budak awewe dunasin tamyizi anu sahandapeun umur tamyiz umur hidang fayahilu maka halal naon nadruhu ningalina itu sobi-sobiyah maka na perkara ada nu ngalianan ma farjal unsa kana parji na awewe li ghairi ummiha pikeun salianti indungna itu unsa wa yarumu jeung haram naon anadzur ningali bil istiqori kalawan ngahinakeun ilal muslimi ka jalma nu Islam wan ladru jeung ningali pi baitil ghairi di imah batur bi ghairi idnihi kalawan teu aya izin itu ghair aw syai'in atawa ningali hiji perkara akhfa anu nyamarkeun itu ghair hukana emma kadzalika nya kitu deui itu bi ghairi idni wa musyahadatil mungkari jeung nyaksian mungkar idza lam yungkir di mana-mana henteu ingkar si jalma au yu'dzar atawa teu aya uzur si jalma au yufarik atawa henteu misah si jalma
au yu'dhar mabni majhul atawa henteu diunduran itu si jalma au yufarik atawa henteu misahan si jalma. Kantun faslun wa min ma'asil lisani al-ghibatu cekap wallahu a'lam bissawab.